tah jadi kula teh ya pusing teh nyaraho ka kula ieu urang putat ngaranna Haji Uding keluaran oh alumni tahun 60 datang ka ayeuna geus sabar puluh tahun coba eta kula ge teh eureun ber heeh nah pokona mah geus lain ngaji tadi geus ngaji mah ilu bae gitu teu molos teu kelos penasri pese kuntula lain kuntula kontola kan sih lumetung kena 10 can aya naon can aya roti-roti acan wari malah mengariung urang anggur segala naon geus teu jadi beuteng mah baheula mah asal malam Jumat maca sholawat salat munjiat 4.444 batu dicekel lain tasbih acan batuna diwadahan ka harum ka ieu karena bakul teu benya teu hitung-hitung kurang tanduk naon sabodo sebab lamun dihitung-hitung kudu ditambah-tambah kami kayak mau ngitung deh mesti ngapa mana 4.444 tunjina deh tahun 60 mah Pak pararoket waduh anu liwat kadinya kami disurakan marah membawa bikang beres aja pun santri baru kalau deh waranian baradung sarua bae lagi tangka ayeuna ge atuh nurun meureun heeh datang ka abu yang murah-murahan dihampura ku Allah kami dihampura ku Allah sia jalan dek kanjang baik poe balik ke kabehan aing dek nutus ulah inget teh carekan insyaallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali deui soalna tadi kula eungap. Jadi kecepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al maitu fil qabri kal ghariqil mughawis yantaziru da'wata akhi. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya rabbal amin ya rabbal iya kuat kene kuat ulang teu kuat nah ieu teu deuk loba omong kuabehan mah ieu kuabehan nu aya di dieu kasepuhan kokolot guru gitu. Nah, bapak-bapak para haji kabeh ieu nu aya di dieu dari ukeun nya urang sering hampura ya sering hampura kula ya sebab kula mah geus 2 kali ka kamar ICU aduh
Berarti kula minta ampura bae. Ka guru ya, guru. Pokokna mah keluarga di dieu teh kabeh ge di aku guru kula. Sebab keluarga eta sarua jeung artina dulur kula, bener gitu. Kayak kula moal ngomong atuh muji heula. Geus diampura kula geus. Busing boga hutang naon kula. Pan hutang teh hutang budi. Ya. Hutang budi segala macam lah pada hutangnya kuari mah. Sebab kalau bentuk merah hutang bae. Nah, hayo kabehan urang lobakeun muji ka Allah Subhanahu ka Gusti Allah Subhanahu yang syukur sanggeusna muji urang syukur sebenarnya mah di dalam puji eta geus aya syukur ya geus imah sebutnya kabeh sebut urang muji lobakeun jeung syukur ka Allah Subhanahu aya syukur naon syukur coba ayo urang mah sok salah rapat syukur sia modal labuh naon tuh ieu teh syukur atuh laki ibu teh syukur sia itu ngadenge kae duitna leungit tah aya nu kitu tah salah rapat bener. Jadi syukur eta bahasa urang mah pamere Allah digunakan pikeun ibadah ka Allah Subhanahu ari urang dibere ku Allah pakai naon dan pakai ibadah. Oh tuh indah pakai nyeret begitu. Ya itu syukur ya. Syukur bener gitu Lur. Oh mantap. Hayo urang deui lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad. Ka para keluargana, para sahabatna, para pengikutna, mudah-mudahan urang dijarona. Amin jaraban. Si Kangjeng Nabi saha jalema anu maca salawat ngalobakeun maca salawat ka kula eta pangloba pamajikanna di surga. Saboro tamalah. Ya tilok maca salawat. Aksarukum alaihi salatan aksarukum azwajan fil jannah. Tapi kura datang kang kos kieu hiji-hiji keneh puyang eta teu manjur tanam sholawat kula tapi engke di surga bener ge aksaru azwajan fil jannah lamun hayang loba pamajikan ke di akhirat di surga mari maca sholawat nu buadeg hah osok engke kula ngomong gedeung ya bener tah. Jadi dulur hampurai kula ari kula teh ya kurun pertama di dieu. Baheula keur taun 60. Jadi tahun 60 kula datang ka dieu mojeuna teteh tah nya Haji Ipah peutingna di ngaranan. Kula datang ka dieu teh beurang peutingna di ngaranan ka 7 poe. Nyaret 7 poe tah. Aduh. Aju kula nu ngasuna ge. Tah jeung Kiai Jating teh ngasuna kula tah. Jadi kula mah di dapur bae. Di dapur bae kula inget ka pangandika guru tah. Ditanyakeun nya masantri mana ku Abah Haji siang geus wawuncan jeung guruna. Aing ngajaona kumaha ke baceuna. Bener tak? Urang wanyap, urang nyarakan karena kurang ngaji tirok sih budak kira. Mulai, kenapa guru bener tak? Bener tak? Ya budak ya, kuali nu masantar ke. Tengah denge ka guru. Kita ulah main HP anggur di kedengan. Bener tak?
Ya kabehan teh boga HP, kabehan teh. Kula ge boga ya kula ya. Ari penting. Bener tak? Ngan kula mah teu bisa ieu teu bisa nantang ngirim teu bisa. Lamun kirim ngagerokeun anak karokeun minantu pang mencetet. Aduh, kunaon sih? Teu daek timu kula aneh. Tah prospek teu timbolo. Nah, ya hese komun we eta nu kuari loba gambaran teh. Waduh. Jangan naonna sabari hees. Ka budak-budak leutik we minta budak karak setahun, karak 5 bulan geus nyaeun tah ka eta tah. Nanti mah kampok-kampok doang. Betul. Nah, jadi kula teh tahun 60 abu yage di dieu Abah Haji guru urang karak satahun ngajarna. Jadi babaturan kula mah kuari yeuh geus arareuweung geus naringgal. Tinggal kitu nuti tah. Atur kula tah. Kula rara panjang-panjangan. Heeh. Kali kiai teh nyawa tahun 80. Kula mah tahun 60. Can aya naon, can aya roti-roti acan. Wari malah mengariung urang. Anggur segala naon. Geus teu jadi beuteung mah. Baheula mah asal malam Jumat maca sholawat, salat munjiat 4444 batu dicekel lain tasbih acan batuna diwadahan ka harum ka ieu karena bakul teu benya teu hitung-hitung kurang tanda naon sabodo. Sebab lamun dihitung-hitung kudu ditambah-tambah. Kami ge embung hitung deui bisi nambah. Manang 4444 tunjina deui. Ajung geus sana marhaba. Gawe. Tapi eta ngariungna kuduk bagi. Tapi ngunah bae di kobong mah aneh. Sebab gambaran kadahara di surga itu adalah di kobong. Ayo. Eta guru-guru ngaromong kitu. Geus ulah loba cerita jaka surga can nyorang. Ieu mah ieu gambaran. Lamun urang hayang ngeunah dahar ka kobong. Bener kan? Ih, coba baik. Boroku digoreng. Rebon diteun bae liwat. Diketrukeun bae. Laju eta tanampan dibalangkeun. Ontas dahape dibalangkeun. Minum. Kasro dicaian. Masuk sedep-sedep teuing datang. Manjana santri malah mundar widadarian di luhur nulkeun bae. Kira-kira kara santai teh kabehan ngeunah jasa dari kobong. Waduh. Masya Allah. Kula bawa babaturan tah tadi teh cek Haji Tajudin. Ya, gitu. Eta di kobongna sok nyemeli rampai bae. Udak-udak rampai. Tapi ladage ladang ngeunah itu sakumaha sambal setan. Ban kuari aya sambal setan. Coba lo tinggal dahar dah sambal setan. Bertedur. Nah, jadi kula mah pangheulaan cicing di dieu nu matak anak kula oge ngaranna Hopipah. Pertama ngan itu mah sebutna opah, ari mah ipah. Tapi eleh ku ieu. Kula mah geus eueuh tinggal. Alhamdulillahnya mudah-mudahan tapa ulan lamun henteu anak kula mun injuna sugan amin ya rabbal alhamdulillah kamari anak nang geus belajar qiraat qolun naon qolun
saya tuh sebut tekolun. Tahun 60 mah Pak pararoket ya. Waduh, anu liwat kadinya kami disurakan marah. Membawa bikang. Beres aja. Pun santri baru enggak ada waranian. Baradung sarua bae lagi. Tangka ayeuna ge atuh nurun meureun. Datang ka abu yang murah-murahan dihampura ku Allah, kami dihampura ku Allah. Sia jalan dek kanjang baik wae balik ke kabehan. Aing dek nutus. Ulah inget bae carekan. Insyaallah. Tapi pan dicarakan ku guru mah ubar bener. Ubar termasuk ngetah kuari inget bae ulah. Carekan mun eta ngaranna nahyi anil munkar. Kanyarana datang ke guru urang. Amin ya rabbal. Bener teh Dulur? Aduh, capek kula cenah. Jadi alhamdulillah ya kula di rada panjang-panjangan umur kula mah ya. Babaturan kula eta kabeh urang Girang, urang Hilir, urang Karawang, urang mana geus arareueuh tinggal kitu mudi tah batur kula. Kene nya mah minumna ge hese nya tidak mau nanaon. Mau di ulah ku dokter ulah cenah ulah akan daging nuana diangkat kula lah tapi wae atas yang akan mah jerit kula ge yang kula matak dulu ih baheula boro-boro aya kos kita kami mah baheula di dieu ieu mah caritakeun aneh bae ngaranna santri baheula bener teh kaung dialaan dikerut dikalokeun jadi cangkaleng ini jadi dapur. Masya Allah kalau di dapur baik mantap yang jasa ge aku mantap ini kula ya ka guru ya kabehan ya guru kula kami ya adik mencari eta mah nah kula bogana kuari ngaran Turtusi sarua di ngaranan kula cek si kurang daya sugan tapaulan ka guru di ngaran Turtusi aya Turtusi kula mah hes malulu siaga salah ngaran lho dia satu ruti dapat tapi henteu harapan kula besar sugan engke geunan amin ya rabbal ye sok kadenge ka kula teh geus kula mah dia ya lamun usim eueuh cai pan keur baheula mah aya eueuh cai nya kitu pada itu manina ge ka sisi jalan tuh kayak maki surgawi itu nya jauh engkel baheula tah aya nu nyari we deui aya anu non ceriki jengkoleun asal jengkoleun ngadepang jadi di kobong mah bener-bener eta bayangan barahakan sur barang ku eueuh mun jadi ngeunah bener teh Dor masyaallah ya ngan emang ari muriang mah jati loksa ngadangaranna ngan budung boga baturan budung kaji mah hebat golon pak golon beh tapi budung emang gitu anu rada aya otakan mah anggur budung sebab budun di kobong eta lamun jelema rajin ngaji nek dibere taufik hidayah ku Allah dibere budung nu matak ulah bingung budung bingung pokoknya bakal bisa ngaji lamun terus ngajina lamun tinggal atel bener tak kuari geus ninggal jamana budug nya terus make jamang-jamang acan tapi ngajina mah bau mantekna ge boleh gua yang mantek pantu bisa aja sabira paku di pantek ku jadi kula mah di dia ieu naon karena jelema teu tahu diri
ngaji amil cantimu ilu ngaji mantek coba sapoting kulun ai tanya amil ku abah haji timu wah ya los teuing timu los mudah-mudahan ini kalau kita amil waduh kagak kita amil ngamil mau cukup satrek ya kebal aing di belak balik nggak namanya santri ya cerita kulai maksudnya ceritakan santri supaya itu diturut aina ya kita jadi bapak-bapak ibu-ibu tak iya mau kuat berkembang karena mus berkembang mus luwis leuwih mah gambaran surga nanggeus lain-lain pepatah ieu mah ngaji nage masih di imah di buruan di luar tapi tanggal jam 12 penting kita seisat tanggal jam 12 penting 5 maghrib datang ke isya subuh tanggal jam 8 ngaji doi tasor ngaji doi itu eleh kabahan kukula iya ya saminggu sakali ngaji lagi hari kula cuma sabara tahun di dia umal poin ngaji tisu banget nundutan belawan kula ge bulan puasa pan naon baheula mah paling ge ngadaran naon sih asal lada bae ulah baheula pasarana tafsir Munir rasana mari teh mah jadi kula mah eta ku bapak kula baheula hayang kitab naon bae can bisa los dipangmulikeun dijual sawah ge benar nyorang pare itu jadi dijual sawahna dibelikan ka beas dicokotan gula ngapoe mudah-mudahan tah bapak kula tah diganjar ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal sakit kitu aya kula kuali sakit ya eta bapak kula eta baheula merenjut merenjut man baheula mah sepeda ke Jakarta aduh ya turun gawe inget gula ka jasa guru jeung ka jasa kolot waktu tahun 80 kula turis make paspor hijau 3 tahun teu berangkat teh di dieu ka Jakarta balik deui tahun hareup berangkat deui balik deui antang aing mah kula ampun ka kabehan dulur tetulus nges nang izin ibu tutulus nah mun izin orang pada jero imah bae bener sama biasa bae nges kitu nges kalau bentuk cerita lah berkat keluarga lah kadi itu katilu tahunna berangkat nang hadiahnya ono berangkatna sorangan bae deui diberangkateuna tah ku bosna sorangan doang batur mau orang mana datang wah cik orang yang di Mekah loba buaturan ieu tenang ai prakoreng datang ka itu bulan puasa jelema nu mapag buaturan tinggal kowe ceurik mamitinya yeuh kieu we kula pasrah ka Allah moal nya aing an beuing dibalangkeun ka kali doang kula teh itu oge baturan ngaranna Hasan urang Bogor baheula di dia singana Maji, emang ke mana? Buka mana bu aing ke Mekah. Lain sorangan bae teh jeung saha nyawa ieu noongan babaturan eueuh tah Haji Hamdan, Haji Asmawi tah. Biar itu teh nya tah. Tapi apakah kula puyeng kula ge. Dibawa asana kula ku Haji Hasan tah ka imah Haji Asmawi. Haji Asmawi alumni di DKI. Malam nyampe beja ka abuy harita ke Mekah mukim ulangun tapi maksa bae kuari di parung panjang tinggal pamajikan bae nya geus ninggal urang mah urang hirir Haji Asmawi nyaho teu moal nyaho urang kuari pamajikan ranggat balik Allahu Akbar nah caritana kuari dibawa ku Haji Hasan eta ka imah ka kobongna Haji Mista eta urang Bogor
tapi mitohana di gelam. Nyaho teu Haji Mista moal nyaho. Orenganan imahna deukeut ka tukang lele teh. Nya sumabi. Keur urang ka Bagdad teh pan tukang leletna nu bawa duitna teh pan ieu urang ya. Waduh boleh jasa teh nya. Aku merean duit bae. Ki Jamal tah. Eta imahna di tengah orang di dinya. Geus jadi mudah-mudahan di kuliah. Eta kuliah inget ka guru, inget ka kolot. Oh ya aing alhamdulillah ya dibere di tah ngaji jeung boga guru ya di dieu aya nu ngambet. Di situ diambet teh ku ngaran Haji Mista. Ya mang berkul merekna Hasanuddin. Hasanuddin mah tuh cenah duitna jang mayar kamar. Tuh teu boga kula. Engke mun bapak mun aya usim haji ge bapak kula. Ngiriman. Orang ngagering di mah. Bapak kula. Ayo situ teh kebal-kebalan eta babaturan teh belajar manasik haji. Kula kapilih. Jadi itu na di KBIH. KBIH jangan acak-acakan. Alhamdulillah. Haji Asmawi teh Haji Asatan Haji Mista. Geus cenah ngaji. Ulah ngejo, ulah naon, hayu tuturkeun ku bae mamaot asmawi ulah. Di jerona duit malu harejo. Beuh. Lamun teh tah cenah 15 real jang paridahar. Mayar iman teu dari bere pulang dibere. Teh inget kula ka jasa kolot jeung guru bener teu alhamdulillah kitu tah mata kudu boga ilmu ya. Kudu boga ilmu tah jadi kula teh ya pusing teh nyaraho ka kula ieu urang putat ngaranna Haji Uding keluaran oh alumni tahun 30 datang ka ayeuna geus sabarapuluh tahun coba eta kulana ge teh eureun ber heeh nah mantep kula ya ku guru ya orang ka imahna jeung Haji Sakmat tah jeung Ki Haji Sakmat pan kaptenan acara hae poe Jumat si guru menteri ka guru ku kula ngaji ulah ka mana bae cenah ya MUI segala macam juga geus di mah bae gua cicing bae di majuna teu jadi MUI teh jadi naon. Ayo cek Abuya tuh, Abuya guru besar. Oh, nya sugih moal nya lah. Sugih moal. Tah ya si guru kula ge eureun aja. Eureun yang geus kolot ongkot teu kapake. Ya. Jadi cek Abuya ya. Yana ieu mah haji ka impi dibere hulah leutik. Berarti kula mah cai. Tiis bergulana ya. Teu boga duit. Aduh, uyang. Tapi kula ingat ya kuari. Di deket kobong kula, keur baheula aya cai, aya sumur. Eta ku santri kurang hilir sok komongnya nelpon. Baje eta nya sumur eta kuari pinuh. Anon jolangna pinuh, sumurna pinuh. Masalah wah aja keur boga duit cenah mun ieu. Hulu sia. Boga duit terus. Kula inget ka dieu, di dieu tah. Diatan mana tuh kuari eta na ngaji. Ge. Kulana. So deui dibuprak. Eta mah baheula kula wan dinya di dapur we asa. Tuang nimba, tuang naon ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Kurang mah leutik ya, kurang mah lain ngaji, tadi ngaji mah ilu baik gitu, timu los udah kelos. Penasri PS, kuntula, lain kuntula, kontola, kan sih. Halo, yang kau tak, ya, tapi nyorang nasrib nyorang tilok gua lagi seru wae teh mah mantap di waturan ya geus dulur hayu urang ngadoa ka Allah
supaya ieu ibu haji urang ibu haji kula bae malah anu pang deugeut teh baheula keur ngorak kene keur karak eta jeung kula di dapur osok ngejo osok naon pokoknya segala macam ya tah eta kula mudah-mudahan ku Allah dibere manfaat berkah tapi nu karasa ku kula alhamdulillah dulu sadaya ya we alhamdulillah can paeh babaturan geus parae ku encan. Nah, berarti jangan datang ke waktuna sebab jangan paeh maqodo mahdoh. Jadi dalam urang geus diperlukeun ku Allah tadi paehan. Ajeun teh loba duitna, loba nanaonna, loba nana geus siapa geus teu kudu nyaho eta mah ke bikang sia dikawin ku batur. Siapa teu kudu urusan. Mata ke baga pandunya mah titipan bener tah? Pemajikan orang titipan bener. Iya. Mudah-mudahan ya kalau di aku ke ku guru ku ibu tah di surga. Sabari kula loba pamajikanna di surga. Amin ya rabbal. Waduh, emang pamajikan paling seetik lamun jelema ibadahna loba. Rangda bae 800. Perawan 100. Waduh, kacayan tak moal, kacayan itu. Emang di dunia, di akhirat tetap. Maka lamun kurang ibadah, pemajikannya hiji kuntal kantil. Lobakeun maca selawat. Apalagi tah guru tah, ya sokna dia dalail. Pandai lain mas selawat malulu Senin lain doi Selasa lain doi ribuan maca selawat urang eta bawa pangloba nata pamajikan ayo itu bisa itu maca dalail sallallahu ala Muhammad bae kos urang dek marhaba bener teh nah ya jadi lur sabenerna mah ye urang ye kula ye ka dieu ye ocok sarang sok osok jarang datang karena gua teu kaur jeung gering kamari aya di ICU. Waduh kabeh ge karake teh urang aya di ICU ya. Mun ICU mah geus mesti bisa usik. Tapi dari diberi cager deui ku Allah alhamdulillah. Aya keneh tugas kula mungkin aya keneh. Bener Dor. Jadi kula dimulai cicing di imah teh tahun 74. Datang ka ayeuna eta geus ditung 40 tahun kula di imah. Ngeran budak batur ngarak batur. Ya anak kula teu kakoer. Bener terus. 40 tahun coba. Mentek ya akene bari. Akene ya. Sabab hirup ken. Babaturan kula anggus sareng. Masyaallah. Gua ake tunggu di doang tah. Gua teu kapai-pai yang nyan. Jadi kura di dia tak itu nikah jeung urang itu aya kula budak keneh coba lahir tahun 47 berarti tahun 60 teh karake 13 tahun jejengar kula ngan kula ini balik sini ke kolot kula mah walak kasar menciwit-ciwit hayang balik berarti kula ieu abeh aya penyakitan tangkar reungas ngumpul di kuer-kuereun ka dieu getah reungas ataupun maropog balik teu naon ya maropog mereka eta akal udah abe mulai careka naon teh ayo amun eta dianterkeun atuh ka jalan bae belok geus geus ngorok-ngorok terus geureup balakeun kuncinya beas dibawa ku urang gitu nya mudah-mudahan kula ieu dihampura Allah kabehan dihampura Allah mudah-mudahan ilmu kula berkah ilmu kula manfaat mudah-mudahan ilmu abuya urang nyaeta nafa'an Allahu bi ulumihi amin ya rabbal amin. Belum tentu sebenarnya mah ieu mah di dieu mah urang dibantu tapi ngabantu bae tetep jelema mah kudu ngabantu hitung-hitung orang kuari maca selawat ke Kangjeng Nabi Muhammad ngadoakeun Nabi Muhammad supaya dirahmatan
padahal terperlunya nama dosa teh boga naon teh boga moal beri rahmatan ku Allah kuring peta-petakeun ku kabehan bener tak tak eta orang rahasiana cek guru mah cek tukang ngaji jadi kurang hitung-hitung ngesian gentong namun eta gentong geus pinuh dieu sian we kurang muncurat eta engke ngamuk kaluhur kenana kaur tak ieu ge atuh belum tutup moal poe aya poean aya harian aya zaman nu ngadoakeunage bener ribuan jutaan nu ngadoakeun ka Abah Haji anu ka Ibu Haji nya mudah-mudahan eta mah malah urang meureun meunang nangkar tadi mun cara ka banjur teh mah urang ka banjur punyana bener tah ye lain urang ya urang mah sumur saat nah mana ke gua inget gitu tadi oh eta maca sholawat teh cenah kunaon eta nabi dibacakeun sholawat pan sholat teh Allahumma sholli ala Muhammad Gusti muga nabi eta dirahmatan panjara mah teu perlu dirahmatan jang geus dirahmatan ku Allah teu kudu didoakeun ku urang oh aya oge nu ngaumpamakeun guru atau kiai nyaeta nabi eta kos gentong jadi tanggus pinuh kurang di usian baik pan meureun mudalna kanu ngeusian teh ka mana atuh nu ngeusian nu jauh momoan masa kata insya iya guru urang ieu mah kula aizarah ka itu ka naon tadi karang teh di naon karang saya naon kuro iya Abah Haji di tawasulan di itu sukadenge kula Abah Haji Damiati Cilongok Tangerang Al-Fatihah asal malam Sabtu kula osok kali itu kore mah teu ya jauh teu datang kula ya Bu ya kuat aya di itu tahu malam Sabtu di ieuan di hadiahan di tawasulan ku eta jalma nu jarara mudah-mudahan diterima ku Allah amin supaya eta engke urang diaku mudah-mudahan urang diaku guru urang ya amin ya rabbal gua iya deh putra putrina ya aku pula aku sebab kula geus teu kuat leumpangan ya geus ditalarikan baik bu ini cekel amun leumpangan bae ku budak sok ditarakel atuh ulah gisin digirukan turun dari mobil carakel hai baji ulas gisin yang pejalan sekolot nah ya Jerome ini waktu orang kula ternyata orang itu kena nyari kita orang hanya belah dieunakeun pohon pangkolot mah kula beda kena manu hari kene tapi gua tanyakeun di mana bae baturan geus areueuh kula alhamdulillah ulah bakal paelan punya kabehan mah urang ulah maut lamun can husnul lamun can bisa taubat ka Allah subhanahu an Allah ngomongkeun di Al-Qur'an tah surat Tabarok alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala waduh keur ieu mah kula ge kori kori kecekek kori jadi urusan ya cek Allah nunyian paeh jeung hirup teh aing Allah nunyian bener tak ieu paeh apa digebung ku kiai teh Muhammad digebung teh tangkap paeh mana paeh ku Allah tapi syariatna aya ngaran maut eta cenah ge seperti gibas partanu asal kaliwatan kunyana paeh tapi ngaran hirup eta kos kuda lamun kaliwatan kunyana paeh hirup teh paeh teh hirup berada aduh pohon kurang
Tapi itu cenah kalamna kalam taswir, kalam tamsil. Jadi cek orang teh mah eta paeh kos gitu dulur. Punaon ku Allah ieu urang tadina hirup heula laju paeh. Geus paeh ke dihirupeun deui. Yang kalah masyar. Eta sebenarnya tak itu liyabluwakum. Ku Allah dites. Ayyukum asanu amala, mana nu hebat beramal. Nu tadina telok ngaji, nu tadina bohong, telok bohong. Nu tadina ngajamret. Bener tak? Nu tadina nyesel galang. Ulah. Sebab tadi itu ya bakalan itu ku Allah dihitung. Bener tak dulur? Ya urang ya liyabluwakum ayyukum asanu amala. Titan orang kuawan itu dipanggilkan eta paeh jeung hirup tah lur eta dites ku Allah ya sia teh nyaho bakal dihudangkeun di alam mahsyar di alam mahsyar di kuburan dibawa ke alam mahsyar anu leumpang bae dengkol anu make naon tah alparad anu mah gorobag anu ngajungkil-jungkil teu bisa leumpah kali liak jelema kumaha amal urang yo bakal ieu itu yo mapa ka urang sanu nyeun ya jakul mantap geus kosi doang kula mah us atoh bae bakal urang-urang dikubur ieu nyana geus ngadangong kos urang rekam Mekah geus kapalna wayuh nu nyeun ieu nu sok ngaji di dieu ke digerokeun ku abuya. Ka dieu yeuh. Ngaji Sakmad. Tau nyana mah pan deukeut tadi ha. Pacana yuhsarul mar'u ma'a man ahaba. Di dihijikeun eta urang di akhirat kumaha nu pake karesep urang. Hah? Lamun resep umpamana ka mobil bae dihijikeun jeung mobil. Sholat-sholat bawa ke pacul bukan ada pacul-pacul dah tidak sholat mau pacul nyara ngulikeun eta bakal memanggul pacul yuk almaru yusaru ma'aman ahaba yusaru maru gitu ma'aman aduh urang resepnya sa ka pamajikan urang atuh kau mau pamajikan aduh mata Masya Allah hayang ke surga nyaon can payola tuh ya eta mah mas kawin pae bener sadar tapi aya sih Nabi Idris tasata gagahna hudai kana maca Quran nya nama hayang nyaba ka surga teu pulang deui ari urang Quran teu gablek ulah-ulah orang anak orang itu dibelikeun boga tuturutana soek jadi dibelikeun ku anak orang ditapelkeun alam nasroh jeung alam taro ngare cek atur tes yang ngaji geus datang naon geus datang ka dua alam ya eta koret bentar dulur, bener tak? Osok ngajar Quran ke anak osok. Pancek ngabi oge dina hadis marfu mun teu salah. Ngariwatana eta sabun yujri Allahu ajrahu lil abdi ba'da mautihi wa huwa fil qabri. Nyata man alama ilman nu bakal boga ganjaran ngocor baik sanajan geus maot oge eta nu sok ngajaran ilmu ka si abuya ya bener osok ngaji ngajaran anak osok pemajikan merekat bae salah sautik bae nyarang punung pamikang urang mah carekan wae orang belat ya jadi ya
man alama ilman. Berarti abuya ya, bagaimana abuya urang ya nya guru urang anu almarhum mudah-mudahan dihampura Allah jeung manfaat ilmu ka urang. Eta kan tukang magahan guru urang. Eta dan geus maot ge. Munang mah gak nyara. Padahal mah geus mah. Geus maot. Kitu nih. Nu ka sebenarnya tamena 7 antungtungna waladan taroka waladan yastaghfirullah. Anak ninggalkeun anak anu anakna soleh bisa ngadoakeun ka kolot, bisa ngadoakeun ka eta guru, etalah nu bakal ganjaran ka urang daratang. Unggal poe unggal menit. Ngocor. Kos kali Ciliwung. Geus lamun umpamana teu bisa magahan anak titah ka batur ngan kudu dibere duit. Ari dewek usaha, ari guruna teu boga duit atuh bisa nampilingan anakna nya. Bener tah? Homo di lembur. Tak cara bagan anak aing awas siapon imah atama anak aing atuh anak aing teh teu mere kokor ajan mah. Jadi pohoan eta ka guru. Ulah pokokna. Pokokna nganterkeun anak amplok panggedena bere. Nah itu sadaya geus mudah-mudahan nya ieu lengkap ieu di dieu mah geus pokona mah kula ye neuk ilu ka dieu. Neuk ilu di akhirat supaya kaajak. Amin ya rabbal. Jadi kula ieu sabarema gering kula ieu. Jadi suku bae eungap bae tapi ieu ditah ka dieu teh kula lain titah mah lain ku sabab titah emang hayang bae ka dieu kula ge nya sebab ieu mah muncaron teh mah baheulana gudang kula. Bener telur itu alhamdulillah nya dipere ilmu ku guru urang eta ku kula dikembangkeun deui alhamdulillah geus 40 tahun eta kula masih dibere umur dibere aya budak keneh ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Ada teu ka kula? Duit. Nah, kabeh ge aya duit kabeh ge yeuh. Bener tak? Cek kiai. Anpik mapil jeb ya timapil ghaib. Duit nu aya bikeun engken nu can aya datang. Ada yang loba duit mah. Ieu mah koret sih, kumaha teu katanya. Nya, ya urang bawa duit ya 10.000. Anu men teh jeung lebihkeun urang. Kugo anu babaluk anu jajaluk ke nyaran nu gocap. Padahal mah aya puluhan ribu. Koret. Nah, mudah-mudahan ya urang ya kuari turutan artinya sikap-sikap guru urang ya supaya urang sakumaha keluargana ya coba kabeh tukang ngadoakeun kabeh aya ilmuwan kabeh ngadoakeun sakarung moal poe datang heuh panjenengan Siti Robiah Adawiyah anu salatna bae 100.000 rakaat saputik eta kaipi ku sebahagian ulama KIP cenanya alhamdulillah cik si Robeah mula sok di kiriman doa, di kiriman Fatihah, di naon eta orang batur oge nubat nu sejen ge osok dararatang hadiahnya. Geus mudah-mudahan dulur ya urang ge dat ayeuna ka dieu jadi ganjaran kabehan. Nu jadi husnul khotim. Husnul khotim. Ya, dah rek loba-loba kula. Balik kurang ya. Kula ge waheula lamun Wabah haji tah. Kita pulang. Ya kuari orang pulang. Kan orang hampurannya ke guru-guru orang ya ka dulu orang ka kabehan. Sebab dulu sadaya ya orang disjamu nu naon bae aya tapi kula kadangakan. Jahe sengakan. Mas orang doakan ya guru orang
Ibu Haji nya mudah-mudahan dihampura Allah, dilegakeun kuburan anak, ngangkeun karah dicaangkeun aya hawa di surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin arwah. Kurang lebihna sakitu ti kula sebab bapak-bapak yang pulang. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.